Neng teh balik congklokeun boing. Mending sabar gitu sih. Mending sabarnya, insya Allah ku sabar maribu. Itu nya nu sabar mah sok paling orang-orang. Nu sabar mah tara kabagean. Nya. Jadi sarung dia. Bener kuat juga lato-lato. Tanya ke kamu budak urang. Di urang sih lato-lato. Itu tanya itu ke awewe tuh nu balata. Neng itu. Neng dinyakeun. Lain urang mah kaget teh ku awewe ayeuna ece. Naon? Cek urang mah ada gawe ayo bae pencetan ape. Mun aya pencetan pitis urang. Da teu kasada bipis namun kasada mah dipencet. Aja geus pada bulan. Ye, ieu teh lain reuneuh. Ieu teh mabok berkat. Pasti urang mah percaya ka aja menyebut mabok berkat mah. Kata teh lain Ya, geus lila. TBC. Aduh. Buat pegang ya. Apa mah TBC mah henteu. Kan ngarege kumpul. Lamun ulin ka Subang, wayahna kudu rada poek. Mun beurang kene mah loba anjing di ditu mah. Yeun tulang malulu diberi-beri ka anjing turunna motor gepek kira. Lumayan pertama ge cenah tah si bapak cenah pencet pas bulan haji. Lumayan cenah jang bebecek. Ieu teh tukangna mana sih hareupeuna mana? kebugu. Oh tukangan eueuh hareupan. Lamun teh kajauhan mah juga gantungan kunci dah. Itu juga jalan mak. Abi salam heula nya. Ieu mah ulang wae mabok ku cubung. Kuyang, teh kuyang mabok. Para rubuh pamikiran. Oh. Cek urang mah bunuh diri atuh. Tadi ge di tanah sasaka jeung garap teh. Ieu salam heula nya. Salam arang. Mohon sieun di pada kuasa urang euy. Tuh lu kurang kosa banget ya. Sing berkosa ge cuma kana saina gede. Amari ge kuat nyeri hate teh jepia penting-penting anu ngatrokan panto. Pangna nyeri hati kumaha Sugan teh ronda merek menta cai. Pas dibuka teh panto eta jelema tiluan jarangkung gede. Jepia jol disadapkeun di perkosa ku tiluan meningeuna. Batur maceri teh terido diperkosa ieu mah ceurik mana. Kesal nyeri hate. Ku tiluan mun ku 10-an mah aing seubeuh. Berarti buat karingot bang. Heeh. Maceri deui. Ingat di dapur teh boga sampe atah. Pesek we dilanjutkeun we ku sampe. Ari can anggeus sampeuna potong di jero. Ngerakeun we rek ka dokter era ngomongna. Kita ceurik we. Di jero Potong di jero. pot parut. Ngebot bansum deui pake parut. Oke. Tadi kitu-kitu. Heeh. Ge baru sorangan. Ayo nanya teh kenaon teh biaya marut. Kuat cara ngomong hadena eta tangga anu bela. Cek kunaon ceurik ku aing teh bingung ieu sampe di jero. Cing teh ieu kumaha nyokotna. Ka dokter aing sieun di care kanan. Benar. Ieu tong ka dokter nyerakeun. Ieu we duit 5.000 jung ka pasar meuli ragi cenah. Asak ini maksudna teh kurang ge. Kurang di poprokan ragi eta mah sapentingnya molonyon sorangan. Jadi ibu. Tapi dah asak benar. Benar cenah. Da bisa penting ge. Iya mah capek ingat. Dikemotkeun ge kuda efek. Make eta tuh. Make serogen atuh ingat. Kapan cenah cek batur gen? Cenah ari batuk cenah maneh. Cenah tambahan cenah kula serin. Kurang teh ngajaran meuli serin cenah cager. Cenah tu ajaran kula skarbit cenah. Kurang kula skarbit kelah panas tuh. Bikin deui atuh kulas listrik arek. Tak sarekot da kun kitu banyak. Erek salam teh tadinya. Pohon deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa Nu kitu mah sudah salam kitu mah sudah kalau kadinya. dalam
seragam salam pas gitu pasti batur teh adu make motor ge eureun heula. Parantos dipunut patung. Patung naon? Dipunut kudu kagungan. Parantos ngantunkeun urang sadayana. Pangarsa. Kela. Lamun ngigir mah patiga jempol suku banget. Tempat gigir. Ayo udah bisa adena banget maneh. Ulah teh nempokeun. Pinaonan tadi. Asap di kumbahtar banget emang. Da urang mah cenah gen. Ya ce, sudah jama eta mah wayahna gitu jadi gitu ge geus alhamdulillah. Tadina lain pijamaan. Oh, naonnya? Tadina teh pihituteun. Kan pas dun di adanan, beruntul we jadi. Oh, cigana keur orokna ge dilakit meureunnya. Da urang puyuhan teh dijurukeun ati ku bari-bari bali nunggu urang. Eta jongok barakna. Cenah ngadenge mah nungguan heula sorak guludug cenah. Aturan kasadayana doa daramang sadayana gawat tinggal lamun gering mah moal ka dieu nya panya ibu moal ka darieu mun gering mah ya Allah ya ibu-ibuna kuat gareulis sawareh nya. Alhamdulillah ibu barokah duit teh Bu. Oh henteu Nana angkeun boga duit cenah. lain lamun teu boga duit mah rek dibere tadina mah. Oh, Ibu teu boga duit. Mah hirup we doang di alam dunya teh teu nyaraka duit. Cek urang keurin. Ibu barokah hutang teu. Oh aya duit teu boga hutang loba. kapan ayeuna mah masalah hutang mah keur digemor-gemorkeun. Masalah hutang mas minjam Mana? ka bank emo. Nya, keun bae loba hutang mah berarti urang loba kene nu percaya Nah, Ibu. gitu nya ciri sama jujur. Nya heuh lamun jelema teu boga hutang berarti geus nu percayaeun. Nah, gitu. Pinjam ka ditu wah nu mere ka ditu nu mere. Mun ibu boga hutang luar biasa lanjutkan. Lanjutkan. Nah, terus ibu teh boga hutang, hutang ibu dibayar ku salaki atau teu Bu? Wah gelo, dibayar ku salaki atau hutang mah bayar ku duit atuh ulah ku salaki. Salaki pakai bayar hutang isuk orang. Teganya salaki dipakai bayaran hutang. Mas artis jeung penari itu baru kan salaki da pakai bayar hutang. Pakai bayaran hutang, salaki teu gonta ganti wae. Ieu son kuat cenah kieu ieu son ya Allah teh men. Kuat pelem. Ieu teh nya. Urang doakeun ieu tukang son sing masuk surga. Amin. Tong kagok jeung son-sona sakalian. Sudah di itu marang deui. Nya cepia yang ngahibur ah. Siap. Nya ieu ka panganten pokona mah wilujeng menempuh hidup baru. Mudah-mudahan sing janten kulawargi sakinah mawadah warahmah. Amin. Mohon atuh mudah-mudahan sing enggal kagungan momogi atuh momongan. Oh mesti ganti. Janten momogi kene. Nya mudah-mudahan sing gaduh momongan anu saroleh solehah. Da imah cek urang Subang mah cenah boga budak teh mending kana boga budak awewe daripada budak lalaki cenah oge. Nah gini. Ye budak awewe mah paling nyusuna mun lila ge 2 tahun boga budak awewe mah. Mun boga budak lalaki mah can modar nyusu wae. Entak biasa namanya lamun geus kawin neng kade tadu geus kawin mah kadang susu teh sok ngagedean manjangan. Bingabin teu. Hah? Bingabin teu. Awewe pamajikan biasana keur parawan kuat neuh susu teh juga bungkus wudu. Terus kawin mah juga endog dadar. Da urang ge bare. Kadang-kadang. Urang ge bare teh basara nyusukan nu nenek urang, susu nenek urang teh jadi susu tepung hari teh. Oh, terus Pak Amprok gitu. Nu ieu jeung nu ieu teh geus tepung kan ieu. Karunya jadi lamun geus kawin mah biasana sok pararanjang susu teh eta teh alabatan dikenyot ku salakina. Mentak lamun ibu-ibu susuna embung manjangan tong dikenyot ku salaki. Tong dikenyot kitu ditiup. Jadi kan paling gitu paling oge. Da susu mah kajenteng lamun susu gitunya kan sehat ya. Kajenteng sehat oge da goreng kanu beuteung susu mah. Macam urang mah pan sok nurutkeun papatah bidan. Naon? Mending air susu ibu cenah sehat asik.
Nu sehat mah ASI air susu ibu. Terus? Nya. Mata kurang masak nyusu bae tapi kain nanya. Heeh. Kepangajikan abi sehatin teh. Tara basi eta mah nya. Ieu teh nyusu angar awak geringan bae. Enggak susu na basi eta teh. Susu basi dihakan wae teu da oge nya gering. Susu kada luar apa? Entak ari susu mah kanjeng teh sehat oge goreng kanu beuteung. Nya. Nah, goreng. Nya nu alus mah di dada susu mah lamun susu geus kanu beuteung goreng. Nya susu mah goreng kanu beuteung mun di dada keneh alus. Sok ari ini teh susu nu geus kada beuteung mah. Heeh. Kamari ge tetangga cepiah. Aya nu maot sia. Gara-gara ngagoreng tempe. Main keur ngagoreng tempe dina katel kitu. Make kutang doang, kutangna teu pegat, susuna kanu katel burayot kadinya kagoreng jeung tempe bareng. Kapula kaleh paeh we. Kada supa lemer mereka. Heeh. Bedak nak ditong di kalimat teuing. Ya cepiah hibur ah. Ya, siap. Nuhun urang eta, urang nyanyi. Bisa nyanyi, Dit? Ah, Bisa nyanyi. Kieu pernah diadukeun Jeung naon? jeung Bagong. Bae. Orang nyanyi tiga muling. Hah? Lah awak udah gede dia audisi. Pernah kita juara nyanyi dia di acara Smackdown. Toto. Oi. Ari anu bareng jeung Lesti bareng teh saha? Oh, cepiah. Itu ge Lesti tah ieu mah lain Lesti. Naon? Les kuda. Nah. Sangakeun. Eta Baguna. biasa. Itu oh nanaonan pisan. Geus cek deui kana awak. Oh nanaonan. Ongkol awak kurang maju moong geuning tah. Oh, kalau mata uci. Teh kurang apa majikan ke cenah bapana, cenah ulah bangor. Lagi tuh bade urang bangor. Bisi leungit cenah urang mah nyaangkat cida. Ya, naon? Nya aku begangna. Siga itu tara barang hakan di mana teh? Masuk. Kan lain sangu. Naon? Naon? Nahan. Taplak meja di hadanan. Suku kursi, suku Urang manan we semina ya. kita banget aja juga tutup keler pan. Orang nyanyi lah. Sok, sangakeun. Yang lagu naon mangga sok nyaruhunkeun insyaallah moal digugu. Kapan rabain Cenah penyanyi. nyaruhunkeun ari nyuhunkeun moal dikuku. Si Enda apa? Ya anak saya nanyakeun. Hah? Hayang kawin. Gamelan itu organ ieu urang mentara lamun rek nyanyi biasana soratnya disarwakeun sok tara jeung nu kieu. Naon? Jeung desa. Heeh. Urang kalau eta teh. Dari jeung nu kieu mah nyokot nada tina bohong gede ajaran. Nah, Nyokot nada. nagong gede. Urang mana idgom bilamunah we. Salira ayeuna ayana di mana? Eta naon eta? Dina C, tulisan E. Turun. Turun. Mana turun? Yang ngabunuh. Ngarep teh heula ngelawatnya. Salira ayana di mana? Abdi langit salira ayana di mana? Ku tersangka salira minua cinta. Kepro kepro. Ulang layangan nu pegat kapakan. Oh, ini wae. Langit lengang ngapungoleh asini nunggaran na tekabakan diri
salira salira ayeuna ayana di mana putih sangka salira dua cinta kapakan buka hati zamana salira ayeuna ayana di mana leungeun salira salira ayeuna ayana di mana salira dua cinta salira ayeuna ayana di mana